Urang mieling maulid Nabi teh ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Laras tebu. Geus we lah antong jauh-jauh Kang Ibing mangan hiji we. Salah satu jejak langkah Rasulullah yang harus kita ikuti teu meunang dilesotkeun hiji we nu utama mah aqimu sholah adegeun salat. Urang mieling Rajaban tiap tahun, muludan tiap tahun ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Rasulullah itu dalam keadaan sakit masih ke masjid untuk sholat. Ari urang nu mielingna bari jeung tara sholat, Anda telah menjadi seorang pembohong yang besar. Innama yaftaril kadzibal ladina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Sanyana maranehna tukang bohong ini sama dengan tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Mereka itulah orang-orang pendusta. Salat. Kang Ibing malah menceramah tablik akbar jiga kieu terus terang we sok bunga pacampur jeung hariwang. Ari bungahna ieu ningali nu hadir meuni pinu. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek, pira kadar ge ceramah si Ibing penuh siga kieu bunga. Ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Tapi sok diteruskeun ku hariwang. Hariwang nama lain naon sok sieun lamun aya ceramah si Ibing penuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki wungku. Di Bandung mah nu kitu teh loba keneh Pak. Di Bandung mah ai di dieu mah sarua. Meureun da teu terang, tapi sing kuring yakin di daerah dieu mah moal beda. Bu, Pak jiga heureuy tapi nyaan hati-hati ieu ciri-cirina zaman edan. Teu percaya zaman edan saksian ku sararea. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan karamat pinuh kudu tinggal loler. Ari masjid kosong garelo ieu jelema anu hayang beunghar, hayang kapilih jabatan, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, tinggal loler di makam emah takokak. Bari emah teh buta huruf kabeh. Kajeun hujan, kajeun poek meuni sila. Emah abdi teh hayang geura boga imah. Ceuk emah teh boro-boro sia. Aing di kebon awi monyet. Ke Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lain sabalikna karunya ka embahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik geus sok tingali. Beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tereh, ai mere ka embah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk embah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Eueuh kakarunya sia teh ka embah teh. Ari digeureuh-geureuh ngambek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun maka Allah keneh. Ieu mah hanya sakadar perantara. Nah make perantara juga jual beli tanah. Kapan geuning urang ge Kang Ibing? Lamun rek menghadap hiji jelema penting, orang gede, pejabat, tara bisa langsung. Kudu ka satpam penjaga, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Da eta mah jelema, aduh aing mah. Ye Bu, Pak, adik-adik ceuk ajaran Islam jelema mah KBG sarua. Inna akramakum indallahi atqakum, yang dinilai amal perbuatan, iman dan takwanya. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe dibeda-beda. Panjelema mah sarua teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongong, teu jabrik, teu pitak sarua. Tapi dina kahirupan sapopoe sok dibeda-beda. Saha nu ngabeda-bedana jelema? Apan ku jelema dibedakeunana gresok. Tukang macul jeung direktur moal bisa diuk ngareneng di kantor, moal nepi ka buluan belut ge beda we anger. Ustad jeung koboy dangdut dina onangan tara bareng beda Pak. Dibeda-beda, apan di dieu ge beda. Nu dipayun memake kue, nu di ditu mah moal sia nepi ka subuh ge. Tanu keprok teh hayangeun ieu teh. Heukeun bae ieu mah ada contoh. Ayo teh diomongkeun da kadeuleu. Malah ku beda-bedana jelema mah, ku
ku beda-bedana jelema mah nepi kaya bedana antara pupus jeung pae. Beda ari pupus mah pejabat, orang penting, orang pangkat, nu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah mangga tingali jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan, bari ngarobrol we mawa keni da paeh eta mah. Untung di urang macan aya di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas 1 Bapak dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Abdi mah teu aya biaya di kelas 3 wae. Bisa, tapi sukuna nolol. Teu bisa. Nah, kabina-bina teuing. Atuh meureun kacipta di kuburan jelema teu gabeleg marancung ceker. Mara ke sapatu kelenci. Ya. Geus keun bae ka mana we ceramah mah. Penting marame we. Udah teu maka seri mau bubar bangsa aing mah. Tah. Ieu bade naon Bapak atuh? Kukulintingan we lieur aing ye. Ni asap paciweuh. Budak cicing kolot mui. Tah. Sok rek motret nguru. Tah. Kade Bu, Pak. Ya Allah ya Robi ya, lamun hayang nyaho jelema sarua di mana? Cobi tinggal di lebat masjid. Didinya karasa jelema sarua. Ustad jeung koboy dangdut ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macul jeung direktur ngarendeng, iya boleh. Ijazah SD datang ti heula sok disap hareup. Doktoranes kapanerian wayahna di tukang. Encan ngadenge peraturan di masjid. Puntennya anu SD kapalengker. Eueuh. Di masjid mana? Tempo keur salat berjamaah dipingpin ku hiji imam. Imam ruku, imam sujud. Sadayana kompak di hadapan Khalik Sang Pencipta. Paduli teuing imam ijazah SD di tukang doktoranes KB. Urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD. Doktoranes moal miluan atuh bisa. Ya jika seuri tapi nyaan lamun geus kitu kunaon arandika kudu make perantara. He Bapak Ustad, he koboy, pejabat, tukang macul, tukang beca, aya pamenta langsung ud'uni astajib lakum. Gera marenta ka kami pasti ngabulkeun. Itu janji Allah. Carana lain gular-goler di makam-makam nu teu paruguh. Wa may yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Jeung teu ariman sebagian daripada mereka kecuali imannya pecampur jeung musyrik. Sedengkeun inasirka lazulmun ajib, musyrik teh dolim nu gede, dosa nu gede. Sakumaha dosa dihampura kecuali satu, menyekutukan Allah, musyrik. Naudzubillahi min dzalik. Lain kikituan lamun aya pamenta mah apan aya ceuk ajaran Islam wasta'inu bisobri wasolah, penta ku sabar jeung salat eta nu bener mah. Sok udang tengah peuting tahajud, beres tahajud pok ngadoa henteu bisa ku bahasa Arab, bahasa Sunda we Allah mangartoseun. Hayang naon, hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang jabatan, hayang tereh jodoh, hayang rejeki. Malah hayang rejeki si Ibing mamentaana ge rada era, Pak. Rek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge. Geus sok inget-inget eta bari diuk. Warjukni eta bari diuk. Warjukni. Gajung tanyakeun ka ajengan teteh menta rejeki. Warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti beres salat urang paciweuh. Gusti nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Da maneh mah ka mana wae salat teh. Salat. Keung ayeuna mah kade urang sok poho, bisi mah bisi. Baheula mah geuning taun-taun baheula lamun kampanye, wah, tisuk nepi ka sore hidup. Ai salat lohor henteu, asar henteu ai sia. Balik magrib teh lapar, salat henteu.
salat keur nu teu acan salat. Tapi simkuring yakin anu hadi di dieu mah kabeh ge sok salat meureun. Heuh make meureun bisa aya hiji anu encan. Ye lainna naon? Masalakakum fisaqor qalu lam naku minal musallin. Lamun ditanyakeun ka maranehna, naon sababna asup neraka? Maranehna ngajawab, baheula kami henteu salat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Nu teu salat catet neraka jahanam bagianana. Kajeun manggil kiai terkenal di luar negeri. Ceramah 2 poe sakali, percuma teu salat mah neraka jung tanyakeun. Kade salat. Arek kumaha urang tingkatkeun iman takwa. Iman takwa itu salat rek kumaha takwana atuh. Salat. Duh, Bu, Pak. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap makhluk akan merasai sakit dan mati. Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum bi burujim musyayyada. Maut bakal datang mapageun sanajan andika nyumput tina benteng perkasa. Oh. Reueuh gawe pisan ieu mah, nu ngaganggu teh lain bebenyit kolot. Cing kumaha lamun urang ayeuna seserian? Ayeuna urang bunga, umpamana ayeuna bunga, wah bunga seserian, engke subuh kita dipanggil pulang menghadap hadirat Allah, siksa nu terang. Eueuh nu nyaho. Kumaha lamun ke subuh dipanggil pulang menghadap hadirat Allah. Bayangkeun kumaha lamun can salat, wah ngeri Pak. Dina hiji riwayat disebutkeun, lamun dina hiji poe kaliwat salat asar, sagala amal perbuatan poe eta leungit kabeh pahalana. Terhapus. Urang tadi isuk-isuk nulung nu butuh, nalang nu susah, nyumang masjid, nyumang madrasah, kaliwat salat asar beak teu pahala sapoe eta. Atuh kumaha urang? Cing naon pibakeuleun balik? Taya nu ngeri. Cuman satu, rahmat dan pengampunan dari Allah. Rasulullah nu dijamin lebet sorga sadinten sawengi 70 kali bertobat. Ari urang sok pikiran. Naon pibakeuleun balik? Pugu hari ningali di syariat mah, wah ieu bapak ustad sorban ngagober pasti ka sorga karek kahayang. Tayu koboy gondrong yeuh pinu ku tato ka neraka karek sangkaan. Kajeun ting sorban ngagober ria seutik neraka nu ngadaguan. Koboy gondrong pinu ku tato bertobat, Allah mah pengampun, surga bagiannya. Makana cek simpuring ngan hiji salat itu ya lamun urang tara salat pembalasan mah henteu kudu jaga di akhirat lah, di dunia ge geus karasa. Baheula basa simkuring pertama kali pisan reka Mekah, punten abdi bodor tapi haji jeung mineng ka hajina. Pertama kali pisan reka Mekah ku kolot di bejaan kade jalu. Simkuring disebut jalu. Ari jalu teh hanapun bujal aya hulu. Heuh kapan diganong? Dipungu hanapun bujal aya hulu nu ngaganong gitu. Tong ka mana wae atuh. Kade jalu. Sagala amal perbuatan maneh di dieu, di lembur, di tanah suci masuk ditemrak-temrakeun pembalasanana. Mimitina mah terus terang we di bejaan kitu teh Bu, jeung sirikeun hate mah. Asup celik kenca omongan kolot teh bijil celik katuhu, tapi sabarakali simkuring ke tanah suci, sabarakali ngalaman nempok kejadian aneh nu teu asup akal. 100% saya percaya teu bisa dianggap heureuy. Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, masyaallah. Saya loba ngalaman kejadian aneh Pak. Saya pernah ningali di Mekah aya jamaah haji anggota kloter simkuring malah. Di Mekah unggal manehna mandi caina ngadadak eureun saat. Tapi lamun batur anu mani ngagolontor. Asa si eta mani keur disabun ge ret eureun. Malah gegedor. Cingkang ibing panguruskeun ieu kumaha carana saya unggal mani cai saat. Henteu loba omong dipanggil bade harewosan. Cing inget-inget Kang punten. Gaduh dosa naon urang di lembur nu aya hubunganna jeung cai ngagukuk ceurik. Aduh rumasa ayi akang teh keur nyawa sok pedit kana cai. Tah lebok sia. Malah aya nu aneh Bu. Apan kari ka Mekah kudu sehat, da teu sehat mah ku dokter kloter ge moal meunang init. Nah atuh ka karage bus ka batas kota Mekah, lamun teu sara mah karek bus ka Bir Ali.
langsung ngagerebeg linglung ya leungeun teh ngan kieu we jiga nu ngitung duit barang dipapai-papai teh tuh muriding cenah keur di lemurna sok rajeun ngarenten-rentenkeun bilih kalaresan di daya tukang renten eureun sia teh doraka ngabejaan we kubatur mah dilemesan moal sia ku urang mah tuh malah tahun 84 tah inget hajina Haji Akbar aya peristiwa Mina 84 mah Kang Ibing ngalaman kejadian aneh ieu hirup keneh jelemana tahun 84 mah saya di Mekah isuk-isuk berang sore peuting tengah peuting subuh pagawean si Ibing nganter awewe anu sasab eta haji loba kasih Ibing deui meuni asa ringsek nganter awewe anu sasab malah hiji mangsa mah aya we nu nyasabna teh urang Libanon gelis ibu eueuh di Bogor ge bener wah geus di kebun raya ge teu manggih nah jika kebun raya itu teu manggih gelis main tadi anterkeun ka si Ibing Masya Allah jujur we kajenting di Mekah nganterkeun gelis mah semangat imahna teh naik di rumah sakit Ajijiah teh kaluhur kana gunung-gunung batu ayeuna mah kakara kapikir Mekah teh panas bu lamun urang lempang sirah teh ditutupan ku anuk baseuh 10 meter ge geus garing deui ieu mah lempang teu make senal dina gunung-gunung batu nepi ka ngahulang tah kapanggih saungna teh kemahna ngakuna mah urang Libanon begitu beres kapanggih Kang Ibing balikna si Ibing sasab sampai sapeuting bu nepi ka ceurik dina batu tah sisi jalan bari ngahulang inget-inget naon kasalahan kuring teh nah ari bray teh bu pak apan kita tadi ge juga Korea kieu ge sim kuring teh bintang film jujur we lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganter awewe geulis tah ti harita saya kapok taradek deui nganter awewe anu geus kolot aya nu ngoramat tuh da lebar ya keun bae da Kang Ibing mah kulantaran kayaknya ngadongeng seutik kulantaran di dieu nage bodor nah da manggih wae atuh di ditu ge pika sirieun saya mengingat ke salat eta di hanapun Jabal Gubes gelombang kedua datang jelema meni ngajuta meni heurin salat nepi ka asa ruku ge hese tah hareupeun teh urang Arab jangkung gede make jubah bodas tah tukangeun eta salat ruku sujud cengkat tina sujud poek si horeng hulu abus ka jero jubah aduh Gusti da kacipta urang Arab sampeana totojer merencek manehna teh isi rek ka mana atuh ka dieu duh tah aya deui pengalaman aneh teuing da tinggi teh ngalaman abi mah pertama kali rek init mah di bejaan kade cenah ari adat istiadat urang ditu mah urang Mekah jeung urang Indonesia beda di ditu mah bu lamun sepuh cenah diceklan jangot we moal ngambek sok di urang mah ceklan jangot kolot ditojok ta urang tah di ditu mah kitu cenah asa ulah ditepak bujur aya di cepangan jangot mah teu naon aya sim kuring mah jelema lenger dibuktikeun tah jam 10-an isuk-isuk lah jam 11 berang hareupeun kantor pos deket Masjid Jin ti ditu aya urang Arab jangkung gede make jubah bodas kuring ti dieu kaitukeun jangot teh panjang cilang-cileung geus sasaha wah cobaan sia nekat deh urang mah geus pareup-hareup kerewek we assalamualaikum haji ai celengeung teh Kang Ibing abdi mah urang Bandung waduh era nah siga heureuy tapi nyan intina aqimus shalah dirikanlah salat keurnaon urang mealing muludan ari salat ditinggalkeun percuma ayeuna mah aneh lamun tadi isuk-isuk lebaran apan urang teh sibuk anu mawarantang nu kami toha nu ka ditu nu ka dieu beurangna lebaran repeuting tuluy salat subuhna sepi masjid ditaroskeun teh ka Bapak DKM rupina mah cara pekene har aya itu parentahna aqimus shalah dirikanlah salat tapi teu naon teu salat ke cara pekene mah eueuh salat paingan Rasulullah ngajarkeun ka urang didik salat mah sejak anak umur 7 tahun
supaya naon? Salah satu hikmahnya supaya biasa. Dasa galage lamun dididik ti leuletik diajar ti budak, insyaallah sampai tua terpatri teu bisa lesot. Contoh teu kudu jauh. Tah si Ibing. Lain kiai, lain ajengan, lain ustad pila kadar ge bodor, tapi geuning alhamdulillah hasil didikan kolot, lain sombong. Dididik ti leuletik diajar ti budak tah ku indung, ku bapa, ku nini, ku aki, dahar sangu. Alhamdulillah. Umur ayeuna geus 60-an tahun daharna kejo keneh. Lantaran naon didikan kolot. Sok urang baheula lamun ku indung bapa dididik dahar jukut ti leuletik. Dinu hajat teh namru we jukut. Taya contoh didikan kolot nu salah. Mun aya budak cerik ti peuting, wah supaya repeh didik ku indungna. Hayo jempe. Ulah cerik peuting, tatangga gandingeun. Eta nu alus mah. Apan kolot urang masalah ngadidikna. Budak cerik supaya repeh disingsieunan. Halik sia jurig tah mimiti sia ngacaprak rek teu ngacaprak kumaha da indungna ge can kungsi neuleuh jurig aya ucing mah disada di luhur kenteng tah ditumpakan jurig geus puguh ucing beger cing ciptakeun ku urang sing tenang arek naon jurig tumpak ucing angkot loba bemo aya ojek ngabegreg beca pabalatak der tumpak ucing apaan sidik jurig teu gablek ongkos aya manuk Korea kue ngaliwat ku kolot urang mah digebah bait kasabrang ka Palembang nah urang Palembang dikorbankeun kumaha mun ceuk urang Palembang kabaranang siang ngagunuk sia jurig didinya rek naon urang mah budak ngaliwat kana batu gede tangkal gede der dididik eta ulah kitu para runtannya nu ngageugeuh di dieu bilih ka sepak bilih ka tajong ya putu bade ngalangkung tuh nyebutna ge putu lain jalabria naon akibatna tingali we budak di urang umur 10 tahun hayang kahampan kanu poe ke geus teu wani lain kikituan atuh di urang mah jurig digedekeun ai ka masjid hese eukeur mah eukeur dina TV ene teh loba jurig teh dina acara ieu jurig ya Allah si Ibing mawanian kungsi hiji mangsa mah hayang ngetes jam 12 peuting jam 1 peuting di gedong kosong Pak sorangan mah batre we wungkul baiklah kumangke cik urang teh paling kana koran pelawak dia akan jurig sorangan we ka gedong kosong wani jam 1 banian Pak datang sorangan sepi onan tapi bener aya selengseng bau nu teu ngeunah dituturkeun ku simkuring ka mana ya bau jigna terus papai eureun di dinya di baterean bener tai ucing yo kitu deui salat lamun dididik ti leuletik diajar ti budak insyaallah nepi ka kolot matri hese lesot balik di luar kota jam 4 subuh teu kuat kutunduh dugsek sare karek saparapat jam geus adzan as-salatu khairum minan naum meletet mata da geus biasa coba lamun salat mimitina geus kolot loba gangguan arek salat subuh listrik pareum aliran wah jeung tunu jeung poek jeung lulungu mun diriweuh cupu capa neangan tasbih mana tasbih teh ka mana ieu tasbih ari gep indung budak mana ya tasbih ari gep iya we heula sementara kaberangan atuh padahal meheug mikir kajen poek ge mah nya tasbih gede-gede teuing cicing budak tong milu ceuri ieu urusan tasbih ayo salat ini yang utama mah lamun edeuk oge ceuk Kang Ibing sok catat taroskeun kajeun ka Bapak Kiai mana ge di mana salat beres taraneangan dukun waduk teu percaya komo tukang pelet aing mah teu percaya pisan arek percaya kumaha tukang pelet di deuleu teh pamajikan tukang pelet jiga gegetuk dek nanahaon saya kitu mah ramiping indung jung sing salamet alhamdulillah siga heureuy tapi nyaan 62 tahun wallahi can ngajaran diletak jurig teuing pahit meureun
Tapi saksian tak usararea wani jurig ngaletak demi Allah diletak deui sia. Sok jurig letak ku sia aing malam Salasa, sia diletak ku aing malam Minggu. Malam Minggu mah jurig ge sareungit. Da nya tah para jurig tah para hadirin. Nah jadi para jurig itu kemana wae teh. Tah kitu atuh. Peg salat anu bener tak ini dasar utama mah as-salatu immadudin, salat teh tiangna agama. Atuh nu teu salat mah sarua wae jeung secara teu langsung ngaruntukeun agama. Arek naon urang atuh ayeuna muludan rajaban bari jeung tara salat mah salah. Salat. Didik sejak kecil, ajar ti barudak supaya salat. Ini baru yang utama. Yeu mengikuti jejak langkah Rasulullah mah. Hayang minum tapi era era teh. Di kumaha pikeun ngadengekeun ceramah ronyok dina tembok. Ieu di kolong lega, Pak. Tuh. Alhamdulillah Kang Ibing. Saya salat mah rajin keheula dari urang mah tuh bingung lain naon ya ai kakarak salat lamun mangih ka nyeri diputuskeun ku kabogoh tengah peuting hudang tahajud ngadarek-dek bijil cimata Allahu Akbar Gusti nyeri abdi ku si eti tah sia meunang we eti anyar cul teh salat deui oh urang teh panbu ari keur aya aduh da eta kabita lamun ngaos dina riwayat eta Sayyidina Abu Bakar Siddiq lamun bade salat ka masjid nemege abdas raraina tos pias pucet keluar karinget pananganna ngadeg-deg ngeleper eta teh unggal bade ka masjid nemege abdas ditaros ku salah sawiya sahabat ya Amirul Mukminin naon margina salira upami bade salat ka masjid nemege abdas tos pias diwaler ku anjeunna nyarah maneh ayeuna kaula rek ngadep ka saha Allahu Akbar tingkat keimanan yang maha hebat cantang tuh Bapak Ustaz geus tiasa kitu ayeuna Pak dina perang Badar salah sawios pahlawan Islam ka panah nancep jero dicabut nyeri da make ruruhit nah indah Pak ieu tingkat keimanan zaman baheula kariwaasna ayeuna mah moal aya wah urang mah boro-boro kitu sub ka masjid salat 2 rakaat Allahu Akbar Allah maha besar hanya Allah nu saja nama leutik PBB rapat RT beas pamajikan mitoha babenyit leutik heuling kabeh yang penting satu Allah ai urang kumaha sok sub ka masjid salat 2 rakaat Allahu Akbar aduh senal poho tapi da tadi teh katinihan senal hidung nya kamari ge eueuh sabeula mangkaning anyar meuli ti Bogor coba lah mau dibawa ke jero ada jeblok bungkus ku plastik tapi dah mau naon sami Allah kamana arisia coba lamun keur mangih ka nyeri keur menang musibah sigana aya bom ngabeledag di gigireun ge moal kadenge piraku atuh urang teh kitu wae makana salat ini yang utama. Alhamdulillah Kang Ibing saya salat mah rajin keheula tong wakaatoh fawailul lil musallin cilaka maranehna nu migawe salat nyaho nu sok salat bisa keneh cilaka komo utara mah tiga berusah langsung nu sok salat bisa keneh cilaka anu kumaha alladzina hum an salatihim sahun ialah mereka yang lalai dalam salatnya tabu pak kade bisi urang kasup lalai kasup taledor ari nu disebut lalai teh beda jeung poho ari poho mah teu nanaon da poho urang keur puasa poho nginum henteu batal teruskeun we da poho tapi sanajan teu nanaon teu dosa nu disebut poho teh anger bahaya geura sok bapa ti dieu angkat ka kebun raya leumpang poho teu dicalana teu dosa ngan gila
Jol ngagidig we. Ditanya ke batur teh duaan wae Pak cenah. Mun mawa budak gitu. Ye, geus keun bae ka mana we ceramah mah. Seuri tapi mikir. Ari nu disebut lalai dina salat antara lain inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sanyana salat nyegah tina pagawean keji dan munkar. Dina hiji riwayat disebutkeun lamun jelema nu sok salat, salatna teu bisa nyegah tinu dilarang ku Allah, bukan bertambah dekat dia kepada Allah, bertambah jauh. Ai salat rajin tapi bertambah jauh kepada Allah. Karena apa? Salat nu dilarang ku agama dilabrak terus. Salat nipu jalan terus. Salat ngabangsat beuki. Salat ngomongkeun batur jelas. Tayu ngomongkeun batur ta, Bu. Kunaon make Bu? Di luar negeri mah sok ngomongkeun batur teh ibu-ibu. Di luar negeri mah di urang mah sarua. Bari arisan, bari balanya lamun teu ngomongkeun batur ngadadak jeding. Sagala diomongkeun, tetangga ngabangun imah sa RW nyaho kabeh. Nepi ka nyaho nyicil bahanna. Aya tetangga geulis ku geulisna anyar pindah diomongkeun. Eueuh resep ningali ibu teh yang baru pinahnya meuni geulis, nya meuni siga putri, ngan hanjakalnya tamimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis, ari salakina meuni jiga perah bedog. Har Aisyah. Ngadengekeun ceramah Kang Ibing, balik ti dieu tarohan si Ibing diaromongkeun. Eueuh ti kadeuketan mah jiga monyet kajeun. Lamun urang sok ngomongkeun batur teh kade wailul likulli humazati lumajah, cilaka setiap orang yang suka mencela dan mengumpat, cilaka. Matak lamun rek ngomongkeun batur ingat ceramah Kang Ibing, ditahan we. Aya naon eueuh? Geus. Lainna naon bisi kieu, ayeuna ngadengikeun ceramah, ayeuna unguk-ungukan jiga nu heueuh, balik ti dieu dar ngarobro. Tah kadenge ulah sok ngomongkeun batur Nyai doraka. Nya geuning eueuh teu meunang nya. Matak dari mulai sekarang ulah ngomongkeun baturnya ce. Nya ulah jika si ibu itu tuh. Aisyah. Salat mabok selebor jalan terus. Kade ta? Ya mabok selebor kade ya ulah nepi ka asup ta ka Bogor. Ya Allah ya Rabbi, Kang Ibing mah kabisi aya pemuda di dieu nu sok mabok nu selebor. Kang Ibing mah beda jeung bapak polisi jeung bapak kiai benten. Bapak kiai mah anak muda, jangan suka mabok, eta teh haram, sumuhun terang. Jual bapak polisi, jangan mabok, itu melanggar hukum. Iya, tahu. Lain kitu ka budak ngora mah sah turut mah jangan koboy. Adi-adi barudak ngora bisi rek mabok, heueuh, jung tah eta ustad. Oh si Ibing manian akajeun, tanggung jawab, bisi rek mabok, jung, cek si Ibing. Asal syaratna hiji, tong kapangi ku jelema. Tah, matak lamun rek mabok neangan ulun jelema di imah kosong. Bawa minumanana, kunci sorangan. Cek si Ibing boleh mabok, ulah kapangi ku jelema. Jelema, nginum. Awas tong kapangi ku jelema, nginum. Memeh nginum tanya heula, aing jelema lain. Jelema kapangi kenen tuh. Kumaha lamun kieu asup di imah kosong, nginum. Memeh nginum tanya. Aing jelema lain aing monyet. Sok mangga geura marabok monyet. Jelema mah ulah monyet mah bebas rek naon mah tahan monyet. Ya bisa ya barudak ngora nu sok selebor sok mabok, entong nginum PLBK, entong ngitulah lebar duit, arak segala jenever entong lebar. Bisa yang ting mabok di bejaan Kang Ibing, ke bubaran tina ceramah ieu praktekeun. Bisa yang mabok mahakan teh kotok. Tong loba ting setengah ember insyaallah mabok. Jabaku polisi mau dina naon? Mun ditanya goler, kunaon ieu? Darti kotok Pak, geus. Oh, nu darti kotok dibui. Siga heureuy tapi sok pikiran. Nah, urang kabina-bina teuing. Kade. Tah, kemudian salat neangan rejeki anu teu halal dilabrak terus. Tak ieu nu kusim kuring rek dititipkeun mah. Neangan rejeki nu teu halal.
Margi Rasulullah pernah mengingatkan, sayati zamanun ala nasil la yubalil mar'u ma'akhadha minhu aminal halali aminal haram. Menurut Rasulullah bakal datang suatu zaman di mana orang mencari rezeki tidak peduli halal dan haram, yang penting hasil. Moal cirina zaman ayeuna nya Bu. Ayeuna mah waranian tingali berita koran, tingali dina TV, berita bangsat unggal poe aya. Timimiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran aya. Sigana jelema zaman ayeuna lamun teu maok nyeri awakna teh. Taya dongeng ye, dongeng bangsat. Ieu mah dongeng. Ieu dongeng bangsat. Bangsatna bangsat kalapa. Ari malingna tengah peuting, terekel naik kana tanggal kalapa da sepi. Keur di luhur ngalaan kalapa, nu boga tangkalna keluar, barang ret ningali bangsat langsung ngamuk. "Hei, keur naon maneh?" Eta bangsatna henteu gugup, kalaka ungeuk bari nanyakeun, "Bade tumaros Pak dupi jalan ka langit ka dieu." Nu bogana ngahulang rek ka mana ari sia. Geus eta mah tong dipikiran. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal zaman ayeuna ieu kade bawa ka Bogor geus loba. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal tah anu disebut suap menyuap, sogok menyogok. Kade ayeuna mah hayang lancar gawe, hayang kapilih jadi anu duit teh. Hayang ieu duit geuning sok aya alah ibing, ayeuna mah hayang jadi mah kudu main ieu ye. Contoh di hiji kantor, geus kantor nama naonnya lah, ngaranna CP Brekbek atau PT Adu Glajer. Si ibing boga jabatan penting, aya jelema penting mah tanda tanganna mahal. Jol hiji bapak, punten Pak Ibing nyieunkeun ditawis ieu serat, mana? Kuduna mah beres. Tret. Kumaha cek si ibing? Aduh, nggak bisa cepet-cepet nih. 2 minggu lah. Aduh Pak Ibing da seratna bari dianggo pageto. Oh, mal bisa. Kahiji pegawena lagi sibuk, kedua usum hujan, katilu encan usum duren, kaopat monyet tekok, kalima cucurut monyong di teangan we. Aduh atuh Kang Ibing sing hawatos lain teu hawatos teu bisa. Aduh nyunkeun tulung teu bisa. Tuluy ngaluarkeun amplop, nyunkeun kebijaksanaan Pak. Ieu mah etang-etang kanggo meser monyet. Ari geus dibere kebijaksanaan kumaha cek si Ibing? Sebenarnya mah berat tapi tong loba omong ieu. Lamun saya si Ibing wani sogok menyogok, wajaran Islam diancam ar-rosi wal murtasi finnar, nu nyogok jeung disogok asup sia ka neraka duanana. Hati-hati, cek bahasa Inggris nama be careful. Terang Ibu be careful? Adina bicio? Bicio, bimimin, be careful. Zaman ayeuna mah sogok menyogok teh teu kaciri. Ibing ieu mah lain nyogok, da saya mah teu menta. Di mana sok aya nu disogok menta? Aya nu wani nyarita, sogok abdi sok, sogok, yo cebe ku awi. Ayeuna mah tong bapak-bapak, tah ieu ibu-ibu. Ibu-ibu mah kaum wanita, istri mah lemes perasaanana. Wantun ibu nyarita kitu ke bapak budak. Sogok sok. Ya sogok sua. Belum lagi kulullah min nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari rezeki yang haram, api neraka jahanam lebih berhak untuk menyiksanya. Lamun urang da rezeki nu haram, maling, nipu, korupsi, suap menyuap, jadi daging bagian neraka jahanam. Kumaha lamun kadar ku anak urang? Ieu nu ngeri mah. Bagaimana kalau rezeki itu mengalir dalam darah anak? Tega ngagebruskeun barudak. Rek kumaha urang jadi budak, boga budak soleh dari para bandana ku rezeki nu salah. Ibu hoyong gaduh putra soleh. Ari budak soleh teh lain harti ngaranna kudu diganti jadi soleh lain. Sabab lamun lalaki ngaranna soleh kabeh, urang lieur nepikeun talata. Jang soleh, bejakeun ka uas soleh. Isuk di daguan di imah mang soleh jeung aki soleh. Kade si soleh jeung si soleh sampeur. Ceuk nu dititah teh hidup soleh cenah bener. Tuh. Nah, yeuh. Tah, enak bagian akhir ceramah geus tong panjang teuing. Ieu seueur sepuh nu ningalian erloji. Oke, sekedap deui Pak kagok. Bagaimana caranya supaya urang ulah tigebrus neangan rezeki nu teu halal di zaman yang begini mah geus lah sing palalin tersyukuran we tasakur bi nikmah.
waskuruli wala takfurun, mangka salukur ulah kufur nikmat. La in syakartum la ajidannakum, kalau mau bersyukur ditambah itu kenikmatan. Wala in kafartum, tapi kalau kufur nikmat, inna azabillah sadid, azab dari Allah itu berat, orang maha kuat. Salah sahiji cara yang bisa menimbulkan syukur, paribasa Sunda, tungkul kasempurna. Ya ingat wae aing ka imah mitoha teh. Aduh Gusti, kumaha itu teh bubuh jadi ingat kasempurna. Soalnya dia teh nyimpang. Aduh Gusti. Tungkul kajukut, tangah kasarapan. Hartina hirup man tong ningali wae kaluhur bandingkeun ka handap. Da melihat ke atas terus malain syukur hawa nafsu. Ngabanding-bandingna kaluhur. Batur mah imahna gedong gede. Saya mah jeung heureun jeung bilik. Tong ningali kaluhur tingali ka handap, berapa banyak orang nu can boga imah. Anu rumah tangga anakna 5 genep masih keneh caricing di perumahan mitoha. Tinggal ngadaguan diusir. Batur mah gaji sebulan bisa beli motor, tinggal di kahanap. Berapa banyak sarjana ge yang nganggur anu can digawe, apa teu bersyukur. Khusus ke ibu-ibu, kaum wanita karena pengaruh wanita mah gede. Zuyina linnasi hubus syahawati minnan nisa'i, dijadikan laki-laki itu cinta dan syahwat pada wanita. Tuh ibu, matak lamun caroge lamun salaki ngareret tinggalin nu geulis entong sok ngambek, malah mah kudu bersyukur. Alhamdulillah nuhun Gusti, ini salaki abdi teh normal keneh tah. Ketibatan ke salaki hayo we ngareretan mebikang berat. Menang ningali nu geulis menang sakali eta dari Allah, 2-3 kali jangan dari setan. Sakali we. Aduh geulis Allahu Akbar geus. Tanu kadua anu teu menang, di mana imahna nya eta. Wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain. Pas salaki batur mamang melikeun kongkorong gope sakali. Bapak salaki batur mah imahna geus dilotengkeun. Pas salaki batur mah geus ganti mobil. Bapak salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri. Pas salaki batur mah. Tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios, tuh bapak salaki batur mah kawin deui. Nanya ari bapaknya ngeunaheun. Paling ngecek bapak teh sebenarnya mah tapi ya terpaksa lah. Atawa lamun aya salaki batur maot kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu bantu nyarios ka caroge, tuh bapak salaki batur mah maot. Nanya bapak mah hirup keneh nah ari sia. Ya ulah ngabanding-banding jelema masih lisangka wungkul, si A nyangka B, B nyangka C, C nyangka D jeung saterusna. Hese dari sini sangka mah Kang Ibing boga babaturan di Bandung ngorak keneh paling kolot ke umurna 45 tahun tapi beunghar napa. Masya Allah tanah ratusan hektar teh lain bohong. Pabrikna we di Jawa Barat aya sampai ke Sumatera, Lampung, Padang, Palembang, Medan. Beunghar mobil anyar ngajajar villa di ditu di dieu. Lamun gering diopna meuna luar negeri. Jepang, Australia, mentak pasapangi Kang Ibing nanyakeun, ngeunah sia mah jadi jelema beunghar euy gering ka Jepang. Apa jawabnya? Alah Kang Ibing, saya mah di Jepang di rumah sakit. Tingali ku dokter, saya mah ngarokok geus dilarang. Kopi geus teu meunang. Uyah dikurangan. Daging nu gaji-gaji dilarang. Anu haseum teu meunang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan. Ngahuleng, na keur naon loba duit sagala teu meunang. Mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala menang, kerupuk, oncom, tempe, asin, senal, jojodok, taraje, hakan kabeh. Heuh taraje teh ibu. Jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna. Urang mah 4 sehat 5 seubeuh. Coba nu beunghar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anjing da loba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya keneh angon kacang deui. Nanti malam masih ada angon kacang juga. Isukna saatkeun nepi ka hideung angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakan we terus. Jelema beunghar mah eta bubuahan ge meni lengkep geuning aya apel, aya anggur, pan urang mah limus digorogot. Jeding-jeding kana bibir. Ye. Allah mah maha adil. Mata kurang kudu bersyukur ge. Ulah boro-boro rezeki eta panyakit teh geus meunang ngatur. Jelema beunghar loba duit, percaya henteu panyakitna nangtang duit, jantung, liver, kanker, sakali ka dokter ratusan ribu, jutaan. Jelema leutik, penghasilan seeutik,
eta penyakitna irit bisu roromeheun paling berat hapur aya di dia nunggus ngajual imah gara-gara roromeheun ka dokter getara rek naon ka era-era sok ibu lamun ka dokter ditaros ke dokter kumaha malan sakit apa bu? Ini merarome naon roromeheun bahasa Indonesia na paling ngecek dokter oh merarome mah gampang menggusruk nanti juga menyager naon kemana di mana ya kayak ngebahas roromeheun taena penyakit hapur pan ubarna ge gampang digosok ge kulaja cager henteu cager antep sina belang paling eta tangan nu nanya pantos lami jantan meong tutul geus urang teh sieun-sieun teuing ya Allah yang maha mengatur rezeki mah ulah sieun bu ulah sieun rezeki mah Masya Allah Kang Ibing mangahuleng lamun ningali di Sumedang ka Bandung jam 10 peuting eta nu dagang abi di rodaan disurung lempang ka Bandung sabaraha puluh leunyeur sih centang tupayu kabeh sok tingali nu dagang coet ibu itu rumah tangga na meseran coet 2 poe sakali dah henteu tapi tukang coet anakna hirup bari jeung coetna paling di tukang 2 dihareup 2 da moal 5 juta hijina coet encar dagang taraje sok digigiwing malah simkuring mah di daerah Bandung simkuring aya babaturan simkuring hirupna dapat ngajualan tai doma nya ti unggal kanang dikerukan dicanakan sakarung 2 karung terus dikana kol buntungkeun ditarik ka Lembang dipake pupuk engkol saminggu 2 kali 3 kali eta tina gara-gara tai doma ungkul pan jadi beunghar bu pan terkena juragan waduk aya juragan waduk tengenah tungtung ya makanya lamun orang hayang bersyukur mah hirupkeun teu loba kasieun geuning ieu bisa susurian mun aya wartawan luar negeri mau percaya mah nya nu maneh teh babara katakan kieu da lamun isuk aya pengumuman resmi Ibing beas geus 500.000 sakilo teu kudu sieun asal tukang beca we sakali narik 2 miliar ngan jauh ti Medan ke Bogor ti Bogor ke Medan wah balik ti Medan teh ceker tinggal sajengkal tukang becana teh nyamun samaruk Medan deket ca 2 miliar iya cenah mangkaning mawalo mari karek samut Karawang ge pae tuh sok urang gerangan engke euih tina pangaosan ieu ngarareunteung ningali beungeut sorangan dina kaca timbul syukur nuhun Gusti rarai abdi teh sakieu endahna ieu soca disimpen duanana di dieu pas pisan daek ibu diberi gaji 100 juta sapoe tapi panon dina curug memang nu maninganna kana lian kunci tapi nyonya samal ribu nya da Kang Ibing mambung tah gaji mana Ibing 1 miliar semenit tapi liang irung ngarep palukur daek kumaha rek nyingsring misalnya lamun hujan ngaberekbek kudu nyeun kenteng dina tarang lieu